Aduh, Lin kemana ya? Kemana we atuh tepugu? Ayo atuh tepugu. Hah? Kemana we? Ai ieu gedung naon dak? Euy. Apa euy? Tulang baji kacapit sanu kacapit jadi kucing. Ding ding kiripik tulang baji kacapit sanu kacapit jadi kucing. Ding ding kiripik tulang baji kacapit sanu kacapit. Eta teh barudak sahanya terarulin di dinya di kantor. Jang, Nyai, dia. Jang, Nyai, ada dia. Bapak. Asyir. Kaditu yuk. Kaditu yuk. Asyir. Asyir. Disini-sini. Panik. Yuk. Beko. Ayo atuh. Ayo atuh. Serah. Ayo. Sanu kacapit jadi kucing. Ding ding kiripik tulang baji. Jang, keur naraon Nyai? Tuju amang, Bapak. Kenging teu amang di dieu. Ya, kenging. Dengan senang hati. Ayo, urang ka dieu yuk. Yuk, urang ninggal eta. Wadinya eta. Dupi ieu teh gedung naon, Bapak? Sumuhun. Nah, ieu teh gedung wakil rakyat. DPRD, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah. Para anggota dewan anu dipilih ku rakyat. Nah, gedung teh ieu. Berarti gedung urang. Anu gedung tempat rapat paripurna, jadi kumpul setiap anggota dewan, tamu undangan ada di dieu kanggo ngabahas secara kebijakan-kebijakan. Anu paling itu ruangan kantor sekretariat, ruangan anggota fraksi sareng pimpinan DPRD. Nah, anu ieu dia pelataran ieu kanggo para tamu ngantosan. Ya. Jadi tamu-tamu itu cara juga di ngantosan. Nah, satu acara dimulai. Akhirnya ulang ke ruangan fraksi, ya, Ujang dinyanyi, ku bapak dicanak ke ruangan fraksi supaya terang, supaya apa? Ruangan fraksi itu mana? Lucu, menyanyi si Ujang teh, ya. Hari Ujang anak saha. Mun ku batur mah sok disebat padewan mun Bapak teh. Oh, Pak Dewan, emang saha namina? Mun padewan teh singkatanna Deni Setiawan. Dikira bapak teh anggota dewan, hari PT singkatan ya, Deni Setiawan. Ah, ari si Neng, lucu-lucu wae.